Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina wa maulana Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa la hawla wa la quwwata illa billah amma ba'du fa usini wa iyyakum bi taqwallah wa ta'atihi la'allakum tuflihun. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa naqulu rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Ya fatahu ya alim ya fatahu ya alim ya fatahu ya alim wa saddid lisani wa qalbi. Allahumma alimna ilma nafa'u ya marqana wa iyyaka warzuqna fahma. Na'lamu bika ibnu najika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka fahman nabiyyin wa hibdal mursalin wa hamal malaikatil muqarrabin. Allahumma akrimna bi nuril fahmi wa akhrijna min dhulumatil wahmi wa ftahna abwaab rahmatika wa surahna bika ya arhamar rahimin. Wassallallahu. Neraskeun hancah kajian fikih masih berkenaan sareng syarat-syarat pengangkatan seorang qadhi, seorang hakim, seorang yang memutuskan suatu perkara hukum di masyarakat. Di antara nama seperti perselisihan, ya, perseteruan, permusuhan. Kedah aya hakim fardu kifayah di hiji lembur, kedah aya memang ahli di bidang hakim hukum seperti itu. Kamari teh syarat hakim sadayana teh fardu kifayah 15 syarat ya. Nembe kamari teh Ma'rifatul rukun ijtihad, ma'rifat tafsir kitab. Nah, ini nomor 13 ya. Wasalisa asal ari nomor 13 na eta ayatuna yang kabuktosan seorang hakim, seorang qadhi eta basiron kedah anu kira-kira ke-11 ya kan? Handi. Wal hadiah asyara anu ke-11 na eta ma'rifatu turukin min lisanil arabi, terang karena mun urang bahasa-bahasa lugat Arabinya. Min lugatin nyaeta ilmu bahasa Arabnya, wa sarfin sareng ilmu saraf, wa nahwin sareng ilmu nahwu. Ieu mah wayah nanya tukang lulusan pasantren belajar nu kieu mah lugat Arabi mah, lugat bahasa Arab, sastra-sastrana. Soalna naon kan syarat-syarat anu kapengker kan makrifat tentang hukum Quran, hukum hadis, hukum ijma. Tah Quran hadis kan berbahasa Arab. Mau tak maunya grammar bahasa Arab nage, sastra Arab nage kedah dikuasai oge. Seorang hakim kedah menguasai eta ilmu sarafna, ilmu nahuna, ilmu ma'ani, bayan, bade dan seterusnya ya. Urang mah ngadangu ieu nembe diajar komo diajar ya. Da ina meni gampil pisan ya. Berfatwa gitu. Hukum anu gitu. Hanya mengandalkan mengandalkan YouTube gitu. Mengandalkan media sosial. Padahal mah seorang anu mengeluarkan fatwa gitu mah wah abot pisan syarat-syaratna teh. Pokoknya aya namina teh kitab Bidayatul Mujtahid. Aya urang kan maos Bidayatul Hidayah. Aya namina teh Bidayatul Mujtahid.
Kayak mah kitab etamah gitu. Kitab anu emang wajib dipelajari ke seorang yang ingin mau berfatwa gitu. Andal ya, iya nanti sabar jilid 4 jilid kayak terlepas kararandal. Tadi antawisna logo bahasa Arab. Ternyata mengetahui bahasa Arab dan ilmu sastra Arab, sastra dina Quran hadis, nahu sorof nukari itu sareng masalah jenna ilmu ma'ani, ilmu bayan, ilmu bade. Teh sanes wae wajib kanggo seorang hakim. Eta teh malah janten fardu kifayahnya kanggo hiji lembur. Mun di hiji lembur teu aya saurang-urang acan anu ngaos ilmu nahwu, ilmu sorof, doraka sadaya lembur gitu. Aya we saurang dua urang anu mempelajari ilmu nahwu sorof, eta teh kacuparkeun fardu kifayah lebetna. Komo upami urang hoyong mempelajari langsung Quran hadis, eta mah janten fardu ain. Hukumna kanggo urang emang pingin berkecimpung di dinya. Ada kuih deui nya urang mah. Mata salaresna nama kitu nya. Urang teh nganuhunkeun pisan ka jalmi-jalmi anu masantren teh. Naon margina ku sababiah anjeunna kitu. Doraka lembur kacuparkeun. Seueur sanes wae ilmu nahwu sorof wae nya. Ilmu hukum Islam, ilmu akidah anu emang secara kan ada teh dina palihan ilmu akidah, ilmu tauhid ya ilmu akidah secara global ijmali eta mah fardu ain setiap orang kedah terang. Aya anu secara rinci teh eta mah fardu kifayah. Atau secara rinci teh ilmu akidah, ilmu tauhid anu mana di mana-mana aya aliran-aliran sesat. Tah aya anjeunna tiasa menangkis aliran sesat tersebut. Teu aya we di hiji lembur gitu. Jalmi anu emang menguasai ilmu akidah secara rinci, kayak lebet akidah anu melenceng, teu tiasa ngalawan dengan argumen karena emang teu aya anu terang karena rincian-rincian ilmu tauhid akidah teh. Ya maka janten fardu kifayah ya. Seueur di salarasna mah di urang teh hal-hal anu hukumna fardu kifayah teh sanes wae salat berjamaah gitu. Sanes wae seueur deui gitu. Jantawisna eta ieu mah sebagai namina teh sebagai pengetahuan we kanggo urang betapa urang kadang teu kaemut padahal dina palihan agami mah eta sesuatu yang kedah diperhatoskeun pisan gitu nya dina palihan fardu kifayah. Terus wa ma'rifatu tafsiri kitabillahi ta'ala sareng nguningakeun kana tafsir kitab Allah Ta'ala, tafsir Quran. Diawaskeun mata alhamdulillah ayeuna urang ngawas tafsir Qur'ana gitu. Eta diantawisna nyupar-nyuparkeun kewajiban fardu kifayah. Wasania asaro areno ka-12 syarat seorang kodi, seorang hakim eta ayakuna yang kabuktosan si hakim eta samihan anu ngadangu. Walau bisiyahin sok sanaos ku ngagorowok pi udunaihi dina dua cepilna. Nu penting mah tiasa ngadangu we. Da bade kumaha janten hakim menghukumi suatu perkara kasusnya, memutuskan suatu kasus upami teh mah anjeunna teu ngadangu. Sehingga janten syarat. Atuh palayasihu mangka teu sah. Naon tauliyatu asomi ngangkat seorang hakim anu tulinya dan mendengar. Wasalisa asaro ari nuka 13 syarat nuka 13 eta ayakuna yang kabuktosan si hakim eta basiron anu ningali. Ngan kaya non amina teh pendapat pengadebat ieu kayak dipajongnya kali ya. Atuh palayasihu mangka teu sah naon tauliyatu a'ma ngangkat hakim seorang anu buta lolong. Wa yajuju sareng kening naon kaunuhu kaayaan si hakim eta akwaro anu teu ningal sabelah, bahasa orang pecah. Janten maksud ningal di dieu sok sanaos ningalna sabelah ge sawios sih. Ulah dugikeun ka duanana teu ningal. Kama qala Ruyani sepertos dauhan Imam Ar-Royani.
Warabi'a asyara ari nu ka-14na eta ayakuna yen kabuktosan si hakim eta katiban jalmi anu tiasa nyerat. Tapi kayak di payun ya aya ieu aya naon namina teh bahasana teh marjuh. Kaul marjuh kaul anu ngunggulanana. Kayak urang aoskeun heula. Wa ma sareng ari naon-naon perkara zakaro anu minuturhu kana masa al-musannif fi musanif min istirati kaunil qadi katiban nyaeta tina syarat seorang qadi seorang hakim kedah tiasa nulis eta marjun eta wajhun marjuhun pendapat anu aya pendebat gitu. Wal asahu ari kaul anu paling sahih eta hilafuhu benten pendapat musannif maksada naon pendapat nu paling sahih mah seorang qadi tiasa nulis teh teu janten syarat gitu. Teu janten syarat tiasa nulis. Sok sanaos anjeunna teu tiasa nulis asal nu tadi teh syarat-syarat sebelumna. Kan dina palihan ieu oge. Naon namina teh Kangjeng Rasul nya bahasana teh ummi nabiyyin ummiyin gitu. Nabiyun ummiyun. Nabi anu teu peryogi nyerat teu peryogi nulis teu peryogi maca ya. Mun aya nu ieu mana anu saklek mah buta huruf gitu nya. Oh eta mah rada kirang sopan gitu. Asal kirang sopan sanesna naon? Da Rasul mah salaresna mah nya emang ku Allah teh gitu. Dikersakeun gitu teu peryogi baca teu peryogi tulis teh naon upami Rasul tukang maca tukang nulis eta teh aya sangkaan ti jalma-jalma kafir bahwa Rasul teh ngaluarkeun Quran teh eta mah pedah we mempelajari kitab-kitab sebelumnya gitu hasil dari otodidak membaca tah sehingga ku Allah teh teu dipasihan peryogi maca tulis sehingga naon-naon anu didhawuhkeun ku Rasul teh murni ti Allah gitu sanes karena anjeunna amang ka perpustakaan bacaan kitab-kitab anu kapungkur sehingga di jantenkeun Quran teh gitu. Jeung teh engke aya hadisnya. Pami terlepas mah dina Sahih Muslim. Kapungkur nuju mawa Sahih Muslim. Aya namina teh hiji waktos gitu. Rasul teh miwarang gitu. Sayyidina Ali pami terlepas mah ngintun serat ka Raja Herakles di urang Hercules nya Raja Romawi. Tah dina serat eta teh diseratkeun min Muhammadin Rasulillah dari Muhammad utusan Allah. Tah si Raja Herakles teh tidak menerima naon cenah ngaku-ngaku utusan Allah moal kana nerima nya ku Kangjeng Rasul teh Sayyidina Ali teh piwarang eta cenah hapus we naon namina teh seratan Rasulullah na itu meh naon emang mungkin aturan surat menyurat di negara itu seperti itu. Ai Sayyidina Ali sok sanaos dipiwarang ku Kangjeng Rasul anjeunna teu bantuneun mencoret menghapus kata Rasulullah gitu nya akhirnya ku Kangjeng Rasul nyalira dihapus. Eta teh janten dalil gitu bahwa Rasul teh terang gitu mana huruf Rasulullah mana sanes huruf Rasulullah gitu. Tadi nerangkeun tentang Nabiyul Ummi teh gitu. Hartos Nabiyul Ummi teh Rasul anu teu peryogi nyerat teu peryogi baca tulis gitu. Sanes teu tiasa nyerat sanes teu tiasa tulis gitu. Da Rasul mah wajib patona, wajib cerdas. Tah dina syarat hakim oge itu pendapat anu paling sahih mah seorang hakim bisa menulis teh bukan janten syarat sahna janten tiasa wae jamin teu tiasa menulis tapi janten hakim asal nu tadi teh syarat-syarat selain etana terpenuhi. Wal khamisa asyara ayakuna mustaqidon nu ka-15 syarat seorang hakim kedah naon namina teh bahasa urang mah panjang emutan nya. Namanya teh daya ingatna kuatnya. Palayasihu mangkat desak naon tauliyatu mufalin ngangkat hakim jalmi anu limperan anu hilapan
bi anikhtala suratna penjelasanna ku yen aya cacat naon nadruhu pandanganana au pikruhu atanapi pemikiranana ya. Janten dina palihan pandangan pemikiran teh tidak teu normal gitu. Amal marodi imma lima rodinnya nah kusabab naon minatnya hilapanana atanapi cara pandangna kirang teh kusabab anjeunna teu damang mungkin kantos liber otak kumaha sehingga pemikiran teh pandangan teh kirang normal gitu. Auli kibarin atanapi kumargi tos sepuh pisan gitu. Pikun teh teu sah dijantankeun hakim. Au goerihi atanapi liana ti karena sakit atanapi pikun. Eta dugikeun kadinya nya. Aya mah naosna we urang nya naosna otak dina palihan ngangkat seorang hakim teh teu sembarangan gitu. Dina palihan hukum Islam mah gitu. Kan ayeuna mah nu penting mah gitu. Detilu diangkat itu abot pisan sanes wae si hakimna anu memutuskan hukum salah janten dosa tapi nu ngangkatna oge kabagean dan kita anu contoh ya tapi kan sanesna naon ya masih ada contoh seorang namanya pemimpin ngalantik seorang hakim gitu. Teteh nu ngalantikna oge mun teh masih hakimna tidak sesuai dengan syarat-syarat ieu terus memutuskan suatu perkara nu salah nu dolim nu ngangkatna oge anu ngalantikna oge nya kabagean gitu. Aya ulah tarik teuing pilih aya orang Pemda aya ngaosna Allah. Nah, deui kitu nya dina palihan ilmu fikih ilmu hukum Islam teh sanes ukur salat zakat puasa ya dina palihan eta ge dina hukum pidana hukum perdata tos aya kan ieu mah nu tadi teh nya sebatas ngawas ya. Masa sebatas ngawas da emang diurangkan praktekna teu dilaksanakeun hukum ieu. Anu penting orang ngawas naon. Walama parogo sareng saman-saman saberes tuntas saha musanifu penyusun ieu kitab min surutil qadi tina merpelakeun syarat-syarat seorang hakim syara'a mangka tumana bakal ngajelaskeun ki musannif bi adabihi dina adab-adaban seorang hakim. Nah, setelah diterangkan syarat seorang hakim, badai diterangkan tentang adab-adaban dalam persidangan gitu. Pakola maka dadauh ki musannif wa yustahabu sareng disunatkeun dari masyarakat hartosna kedah terpenuhi. Ieu mah yustahabu mah nya saena gitu dipenuhi. Wa yustahabu jeung disunatkeun naon aya jelisa yen calik si hakim wapi badin nusahi sareng eta tetep dina sapali cetakan ayang zila lapan ayang zila yen bahasa kuah manggonnya manggon dengannya bertempat tinggalnya ayo kodi si kodi pi wasatil baladi di tengah-tengah lembur. Jadi upami seorang hakim kan tiap lembur teh aya hakim hiji mun di urang mah per kecamatan gitu atau nabi per kabupaten aya seorang hakim enak aya pengadilan agama ke tingkat kecamatan tingkat kabupaten tah jadi bumi si hakim teh dianjurkeun di tengah-tengah kota Sumedang ya nyalun urang mah dina Sumedang Selatan tapi dah emangnya di urang mah alhamdulillah gitu ibu kota kabupaten teh gitu didinya kan kempel aya namina teh pengadilan negeri aya pengadilan agama didinya emang kedah didinya sanes masak kedah didinya mah yustahabu teh nya disunatkeun di tengah-tengah kota meh naon meh gampil ka akses gitu ku umat
di mana-mana umat gaduh suatu kasus peryogi untuk diputuskan hukum gitu. Ulah dugikeun ka si hakim teh di Surian gitu. Di tengah-tengah leuweung tadi itu akses jalan lagi wah eta karunya kajalmi anu hoyong memutuskan suatu perkara gitu. Yang diputuskan hukum secara syariat. Mana dia teh? Idan saatnya di mana-mana lega naon hototuhu daerah wilayah eta hakim pemerintahan saduranya kan Sumedang lumayan lega. Saya mah disunatkeun di tengah-tengah lembur. Pain kana teras lamun makabuktosan pain kana teras lamun makabuktosan naon al baladu lemburna eta sogirotan alit. Oh iya mah da lemburna teh alit gitu. Kabupatenna ge kecil. Najala mangka namanya nempat si hakim hai susah sa kehendakna si hakim mana bade di sisi kota, bade di tengah kota, bade di mana pokona di kota eta upami si kota na teh alit gitu. Ilam yakun di lamun mah teu kabuktosan hunaka di eta daerah naon mauduun tempat muktadun anu biasa tangzilu anu linggih ngalinggihan eta hakim kana tempat saal kudotu hakim asalna ge upami teh emang teu aya tempat khusus itu tadi urang mah aya rumah dinasnya hakim teh tah eta mah di rumah dinas ieu mah emang teu aya rumah dinas hakim gitu tah eta berarti si hakim kedah gaduh bumi na teh gitu sanes kedah bahasana sunatnya dianjurkan gitu di tengah-tengah kota lamun kotana ageung lamun kotana alit mah kesabios di mana we wa yakunu sareng kabuktosan naon julusul qadi calikna si hakim eta fi maudiin pasihin barijin dina tempat anu mudah diakses naon namanya gampil katingali gitu ulah dugikeun ka nyempod gitu nya si bumi na teh nya minimal ngangoplang ya bahwa ieu teh non bumi hakim gitu komite mah aya jamin hoyong konsultasi hukum gitu dan lain sebagainya katingal gampil diaksesna itu ulah dugikeun ka sesah diakses aya dohirin tegasna mah anu jelas tembong linnasi kanggo jalma-jalma bihaesu iya rohu kusakira-kira biasa ningali kaeta tempat si qadi saha al mustawtinu jalma penduduk setempat wal ghoribu sareng jalmi anu ngadon kaeta tempat wal qawiyu jeung jalmi nu kuat wa dhaifu jeung jalmi nu lemah. Jadi tos kantenan ya orang dinya oh ieu katingal bumi hakim teh jelas itu ku orang bangsa non namanya teh pengembara dari orang dari luar kota gitu. Oke katingal gitu. Oh jaten gampil milarianana gitu. Kalau dipikir kan sesah di pilarian ya tadi teh aksesna gampil. Oke tiasa ka jam'u ku jalmi nu kuat oge ka ku jalmi anu lemah gitu. Ulah dugikeun ka si hakim teh bumina itu di puncak gunung Tampomas. Karunya kan geus aki-aki ini hoyong aya permasalahan pernikahan kumaha gitu. Nah, ulah dugikeun ka sapertos kitu gitu. Wa yakunu sareng kabuktosan naon majlisuhu tempat calikna eta masunan anu terjaga min adaharin tina panas wa barodin sareng dingin. Jadi ketika hakimnya tempat calik hakim dalam memutuskan suatu perkara eta teh di tempat anu emang aman dari hujan, aman dari panas ya. Ulah dugikeun ka di tengah lapang lamun terusum panas sehingga kapanasan atanapi tempat anu emang terbuka sehingga kahujanan dan dina kalihan memutuskan suatu kasus kaganggu kudu sapertos itu. Emang kada terjaga ya. Dina panas sareng dingin. Bi ayakuna penjelasanna surahna ku yen kabuktosan
si hakim fi dina musim panas eta fi mahabirihi dina tempat anu aya tertiup angin gitu. Upami nuju musim panas gitu. Tak si tempat hakim tempat salib nate kedah aya angin gitu. Ayeuna mah da ku AC teh nya. Jadi ulah tubikeun kan ruang sidang teh panas pisan teh aya ASEAN gitu. Dina nuju musim panas. Gitu. Oge wa pisatai dina musim dingin pikunin dina tempat anu hangat ya. Mungkin nganggo pemanas ruangan dan lain sebagainya. Wala hijabalahu oge kekening di aya hahalan ka eta si hakim wa fi badi Musa ini eta tetap dina sampel dicatakan wala hajiba dunahu kekening aya nu ngahalangan mun urang mah sapertos naon istilahna teh hakim dah saya namanya terkening ayah masa terkening di dia mah terkening ayah seseorang anu menghalangi orang yang mau berkonsultasi hukum gitu seperti naon ayah satpam nukara itu nya atau ayah naon namanya teh gogo nukara itu nya penjaga teh seorang hakim terkening di dia mah gitu. Nah, mungkin pilih ngahalangan itu jalmi hoyong tepang ke hakim, hoyong memutuskan suatu hukum antara dua yang sedang berselisih, kehalangan ke eta. Falawit tahoda lamun mah contoh nata nyewa si kodi hajiban ka seorang hajib, seorang orang manon satpam teh, au bawaban atanafi penjaga gerbang kuriha dimakruhkan. Jadi namanya teh sebatas makruhnya, sebatas makruh. Mata karena eta kada emang open house seorang hakim. Wala yaqidu wallahu a'lam. Saya akan diteraskeun di wilayah perterusan sambil ngalirit. Da ieu mah ngaos narenya. Nah, praktek nama kita aya. Karena aku sareng mari hakim. Eta mah dina palihan bab nikahnya. Wali hakim gitu mah biasana. Jadi istri anjeunna kegaduh wali, ramana teu aya, akina teu aya, teras kaluhurnya. Tah sok saudara laki-laki teu aya, mang teu aya, eta mah sebatang kara. Tah eta mah namanya nganggo wali hakim. Atanapi nu kedah diperhatoskeun mah ieu. Naudzubillah min dzalik. Zaman ayeuna mah kan tos gali gitu. Naon ngene kan? Nu di channel teu dikalahan. Rada bahasa leuheung bahasa kasarnya. Rada leuheung lamun putrana pamaget ge nya. Teu riweuh ye dina palihan pernikahan. Tapi di mana-mana hasil jinahna istri tak eta mah kedah hati-hati dina palihan ke nikahkeun eta istri kan non MBA nya karena kecelakaan teh menikahna teh tak si laki-laki anu menikahi karena kecelakaan teh eta mah teu biasa janten wali bising air bising isin memaksakan jantan wali engke jantan dorak nah namina teh si istri anu diwalian ku bapak lain aslina sok sanaos eta bapak biologisna eta nya di tes DNA emang DNA eta tapi hubungan suara hubungan jimahna teh bukan didasari hubungan pernikahan gitu jinah teh keukeuh we walaupun si perempuan anu jinah eta nikah kan laki-laki anu ngajinahan tah si anak nate dengan nisbat jantan anak si bapak biologisna itu teu biasa jantan wali wayahna eta mah teu biasa ku sasaha kada wali hakim gitu lamun teh mah teu wah bung era geus we daripada wirang geus we buka ulah cek bapak biologisna teh tah engke si anak anu nikahna teh jantan teu sah engke kadikeuna jantan jinah terasa jinah ka anakna itu jantan dosa berantai gitu atau saya wali hakiman gitu keukeuhnya dina palihan Islam sok sanos gitu dina Islam teu kenging urang naon istilahna teh menyebarkan air kawirang batur gitu
kumaha carana nya mungkin salah satu gitu kieu we ayeuna mah gitu akad nikah nama gitu kurang cekak we gitu wali hakim saksi dua gitu dapat cepat mungkin di KUA atau nanti di mana gitu meh naon meh nu tadi teh atau nabi pun guru mah nyontokeun ka dieu jantan sok urang latihan heula nya gitu nyarios nama latihan tapi tadi nganggo speaker sok mana ieu wali hakim nah dia terasa biasa jadi ieu keuna tadi speakeran padahal mah nya anak gitu wali hakim abdi nganikahkeun gitu kira-kira jam kebuna abdi nabi tos itu oh atos eno urang ieu urang mah urang akad ya si bapak biologisna nah akadan abdi nikahkeun anak kaula tapi nu tadi teh da eta mah nganiatan naon istilahna teh sanesnya menyang tadi teh nu ti awal teh eta mah salah saliosna nulungan supados aib orang lain tidak menyebar ayeuna sapertos itu pokona mah kumaha we teknisna gitu nu penting sesuai dengan syariat tapi tidak mengakibatkan aib orang lain terbuka gitu janten mah nyawali hakim nang teh da eta orang-orang KUA mah langsung kuningan nih kumaha cara mensiasatina gitu supados ka pihak orang tua tejantan ayeuna proses ijab qabul pernikahan oge sah menurut syariat ada wali hakim mangga naon tadi keterusan tadi pesantren dipakeun supaya menampung sifatnya kontinu sedang serang aja tetapi ketika di sana akhirnya pesantren baik pesantren kayaknya oke kesana kan otomatis ya terus belajar nang sorok terus menguasai nah otomatis kan kalembur nah selama dia masih ayah mah karena menguasai dia tetap nah jika dia keluar berarti ya itu kena ayat penggantian gitu mohon gitu mohon berarti ada ayat keras masa keluar dia untuk hari sekedar keluar nyabak gitu mah wih itu jadi masalah upami ngalih menetap permanen tak eta mah wayahna maka adiknya sejarah Sumedang gitu. Nah kalau pesan aya nu langkung uninga sejarah Sumedang Pangeran Sumedang kapungkur anjeunna aja nyumpingkeun kiai-kiai ajengan ti luar sapertos kersana almarhum Mama Satibi almarhum Mama Pagelaran dan lain sebagainya ternyata teh naon sanes anjeunna ngahaja naon aja seorang pangeran Sumedang anjeunna ahli pisan tina agami ngartos pisan sehingga anjeunna hoyong nyuparkeun kawajiban ngulem gitu anu ahli nembe supados di lemburna aya ahli anu kadituna nyuparkeun kana fardu kifayah gitu mata zaman kalungkeun mah gitu di hiji lembur teh sok ngahaja dongeng guru kapungkur baheula mah santri teh mahal pisan Gusti dodoho gitu ya ku lembur anu teh mah manawi aya santri mah emang tos manjing bahasa katos manjing teh nya ilmu nahu sorokna ilmu fikihna tauhidna luas adalah tos ya abdi prayogi pisan nah lamun tos hiji tokoh lembur terus nyarios gitu nah eta teh henteu sagalaya hoyong aya anjeunna unggul tapi terus disayogikeun sadayana tah gitu kanggo masjidna tah kanggo pasantrenna tah kanggo disayogikeun kanggo sawah kanggo usahana gitu malah tah disayogikeun tadi sedesana orang desanya teh sanesna naon gitu daripada nanggung dosa salabur gitu geus mending buluran gitu saya teh zaman takbur mah awis pisan pangaos seorang santri diperembutkeun ayeuna mah karena emang pengetahuan bahasanya edukasi tentang pentingna aya seorang anu nguparkeun fardu kifayah teh teu acan menyeluruh hak umat gitu sehingga biasa-biasa
daet kan Imam Asy-Syafi'i anjeunna dadaud bahwa al ilmu ilmani, ilmu teh kabagi dua, ilmu fikih wa ilmu tin. Fikih li ahyan wa tin li abdan. Ilmu fikih untuk ilmu agama, ilmu tin ilmu kedokteran untuk badan. Hartosna naon fardu kifayah di hiji lembur kedah aya nu ahli agamana oge aya ahli kesehatan. Soalna naon janten fardu kifayah aya tabib aya dokter di satu lembur teh. Soalna lamun teu aya saurang-urang acan tabib seorang dokter teh eta teh di mana-mana aya nu teu damang bakal dibahayakeun gitu. Mung saukur bahaya dohir ya. Tapi agama mah ahli agama mah upami di jilhur taya ahli agama tapi bahaya teh sanes bahaya bukan hanya di dunia buku tapi para pemikir kan akhirat terkadang urang teh lebih gitu. Emang sih kebanyakan di orang lebih mementingkan gitu fardu kifayah dina bidang dunia kan kumpul gitu. Rumah sakit ya jadi fardu kifayah ya. Di suatu daerah ada rumah sakit kan alhamdulillah urang kan kapungkur mah satu kabupaten rumah sakit kan ada mah satu kecamatan puskesmas terus ada satu lembur satu desa polides ya aya tapi emang salah satu nyumbangkeun wajib kifayah. Pak eta oge saya nama nu langkung lebih penting mah tiap desa teh aya nu ahli fikihna dan ahli ieu tiap desa tiap kelurahan tapi kan aya program gubernur urang kan satu desa satu nya dan sekali itu teh nya salah sawios program untuk nyuparkeun naon namina teh fardu kifayah oge nya alhamdulillah nya di urang mah pemerintah urang mengcover eta ya biasana di sini teh ulun mah urang dosana janten ka-cover itu ya emang tugas seorang pemimpin emang sekadar seperti segitu gitu memikirkan kemaslahatan dunia oke memikirkan kemaslahatan akhirat. Nah, jadi wih kana pertarosan aku mau ini emang lari itu permanen nah eta kan berarti jatuh hilang anu nyumarkeun kewajiban kifayah yang kedah aya teh tapi biasa juga biasa itu kedah nu penting mah engke aya dirinya anu netep gitu di mana-mana aya permasalahan kan ke mana-mana lebih aya dirinya. Wallahu a'lam. 3 menit deui mah sambil ngalir. Jadi Mana? saya baru bahas tawis tentang benda. Nah ini kaumnya yang karena ayat wakaf mengenai wakaf jadi ayat wakaf tentang benda. Tak sementara ayatnya para turunan anak yang sudah berwarisa justru malah dilakukan bersengketa kaitan dengan warna kita seolah yang dia ini merasa maka terkait dengan hakim tadi di hakim mana fokus di hakim mana kalau mungkin amanah dia kan enak contohnya bisa di mediasi itu sesat dengan izin beliau sangat amat nanti mengawal benar yang lengkap kita bukan anak kan yang melakukan apa siapa ya dari sisi jalan yang dimulai pihak pemerintahan mah kalau tanya kalau publik masalah apapun kenapa pengen sembilan saya sampai tak guna ya kriteria gimana melatih gimana lagi kalau kalau melawan aturan kalau kita buat ya udah tadi kita menuju di hadapan kalau masalah dia ya pas kemudian wakaf tapi karena di kemudian dikorbankan jadi kemudian hak gitu padahal wakaf urusan pemerintah gitu dasar mah barang wakaf mah kan dina palihan wakaf teh aya wakif pihak yang mewakafkan
aya mauquf alaih, aya mauquf bih, mauquf alaih itu barang yang diwakafkan, oke aya orang pihak yang menerima wakaf. Tahu pemilik mah terus diwakafkan ke seorang yang emang atau nanti pihak misalnya pihak penerima wakaf udah lepas tangan di sana si wakif si pihak yang mewakafkan. Jangan saya mah kalau pipiluan sebenarnya bahasa nanti pipiluan ringan lalu paling sebagai pengawasan gitu. Mau ada walau-walaunya kirang terang teh kumaha dongeng awana kumaha gitu. Nyangke ageng nama kembali karena kajian barang mana masing-masing ya. Kayak di kajian barang mana kaduana ilmu masing-masing kada diedukasi lah gitu. Tahu kami masing-masing daya edukasi masa edukasi dia banyak ilmuwan yang sesuai syariat agami gitu nya. Kan wakaf pakai ilmu Mekah ada emang anjeunna kan ahli pisan dina agaminya kembalikan deui karena aturan agami sadayana diawas sadayana janten edukasi janten terang teras jembar mana emang ieu teh diganu sederhana nya nyarios tapi dina kalihan praktek nama ya kan soal terus di mediasi ke pemerintah notabene resmi lah ya. Kan kalau buat saya akibat dari tulisan, akibat dari sebuah keputusan, hukum dan sebagainya, kita resmikan esensi awal seperti kaitannya soal kedudukan itu yang dibikin karena tatanan karena tahan itu karena tatanan di payung hukum kayak kita bisa terus aja nanti coba seolah-olah dan bersaing. Jadi kemarin saya saya cek sempurna tidak mungkin insya yang lebih dia kita tidak bukan perlu karena pemerintah. Ini kan kayak soalnya jadi dalam pemerintah karira soalnya jadi perbandingan itu bisa misalnya. Makanya di sisi lain memang putra putri keturunan saya di sisi lain memang barang wakafnya iya bisa agak bisa hampir satu modal saja sama persis. Ya sama. Nona bete aja sederhana kan nona bete hari kan nyari osma gitu tapi kan di palihan penerapannya merjogikeun jembar mana masing-masing ya mungkin mediasi pemilu karena sejarah nggak perlu ruang para santri ya KPR kan bebas aja kan awal proses itu mereka santri ya tetapi terbiasa ya artinya kan analisa keresana pangeran Mekah anjeuna nyumpingkeun ulama teh da maklum jalmi ari ulama mah nganturkeun kumaha teh mungkin kahoyong nama meneraskeun teh aya deui gitu nya nyumpingkeun ulama deui sebagai kan janten pananggehan gitu segala urusan teh ka ulama-ulama anu ditunjuk teh kan begitu saatosna nganturkeun Mama Sabibi baru nanti aya regenerasi dari sehingga Pak iya itu aya anu janten sosok anu dieukeun gitu. Tapi walau alam eta mah analisa deui. Tapi rada seperti itu ada nama aya kene sosok anu kita ini kan aya nama poet yang paling mudah tuh masalah dunia kita orang akhirnya mudah-mudahan sing sadayana sing di jalan barengkeun gitu. Nya we urang we sakitu ya mudah-mudahan aya manfaatna saksana nawas tadi. Satu mah biasa urang doa mudah-mudahan ku berkah riungan ieu segala rupi nu janten cita-cita urang, nu janten harapan urang, nu janten doa-doa urang nu sareng anu biasa nunjang ngabantos kana kabagjaan kasalamatan dunia sareng akhirat sing dihasilkeun sing dilancarkeun anu gaduh kabingung kasesah karepet mudah-mudahan digentosan ku kabingahan ku katerbukaan anu nuju ke damang lahirna batina mudah-mudahan sehingga ningali damangkeun deui anu parantos mayunan urang sadayana sepuh-sepuh urang wargi-wargi urang guru-guru urang ikhwaninal ladina sabaquna bil iman mudah-mudahan aranjeunna di alam kubur sing ditambih-tambih rahmat maghfirah Allah Subhanahu wa taala dan diulang doa kanggo putra putu turunan urang mudah-mudahan aranjeunna dijantenkeun jalmi-jalmi anu soleh solehah
ahli ilmu, ahli amal, ahli keikhlasan ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin sholihah wa ila hadratin nabiyil mustafa rasulillah sallallahu alaihi wasallam jalibatan lil khairat wa dafi'atan lis sayyi'at. Naqra'ul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.